بالبركة والكرامة شيخ عبد القادر ولي الله بشفاعة نبي محمد بإذن الله ورضا الله Jaga iman, jangan tergelincir lewat manaqib Syekh Abdul Qadir. Banyak ibadah, banyak berzikir. Abdul Qadir wali Allah bisyafaat Nabi Muhammad biiznillah wa ridallah. بالبركة والكرامة شيخ عبد القادر ولي الله بشفاعة نبي محمد بإذن الله ورضا الله. Alhamdulillahirabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam lisoimi farhatan ibdal iftar wa farhatun inda liqa'i rabbih.
Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi atini mahabbataka wa ma'rifatak. Al-Mukarram sayhi wa sayhuna wasilatum bainana wa bainallah, wasilatum bainana rahmatillah hadratus syekh Kiai Ahmad Sohibul Fatajul Arifin radhiyallahu. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Al-Mukarram yang saya hormati dan saya muliakan, Ketua Lembaga Dakwah Thariqah Qadiriyah Naqsabandiyah Pondok Pesantren Suryalaya Kecamatan Cibeber, sekaligus panitia penyelenggara pelaksanaan hidmah amaliyah dan hidmah ilmiah manakib, Al-Mukarram Ketua Yayasan LDTKN Kabupaten Cianjur, Ketua GMPS Kabupaten Cianjur, Ketua Ibu Bella Kabupaten Cianjur, yang saya hormati dan saya muliakan para ajengan, para asatid, para sesepuh khotaman, sesepuh manakib, ikhwan dan ahwat di mana saja berada yang saya hormati dan saya muliakan. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas limpahan karunia rahmat hidayah serta inayah yang telah Allah berikan kepada kita semua. Alhamdulillah, pada kesempatan malam yang berbahagia ini, Jumat 15 Ramadan 1441 Hijriah, kita semua bisa bersilaturahmi melalui media sosial yang sengaja dilaksanakan di sekretariat Lembaga Dakwah Pondok Pesantren Thariqah Qadiriyah Naqsabandiyah Pondok Pesantren Suryalaya Kecamatan Cibeber di bawah pimpinan Bapak Kiai Haji Effendi Sipa Maulana. Semoga apa yang kita laksanakan dan kita kerjakan pada hari ini semoga menjadi amal ibadah yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Salawat serta salam senantiasa kita sanjungkan ke baginda alam Habibana wa Nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, para sahabat, para aulia, para tabiat, bau tabi'in, sampailah kepada kita semua. Semoga kita mendapatkan syafaatul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin yang saya hormati dan saya muliakan, sebelum kita laksanakan hidmah amaliyah manakib pada malam hari ini, marilah kita bersama-sama membacakan shalawat Bani Hasyim 3 kali. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyil hasimi Muhammadi wa ala alihi wa sallim taslima. Allahumma salli ala nabiyil hasimi Muhammadi wa ala alihi wa sallim tasliman. Allahumma ala nabiyil hasimi
محمد وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه. Hadirin yang saya hormati, yang ada di sekretariat maupun yang ada di rumah, pertama-tama marilah kita bersama-sama membacakan suratul Fatihah untuk guru kita semua, Hadratul Syekh Kiai Haji Ahmad Sohibu Wafat Tajul Arifin, pengarsa Abah di Pondok Pesantren Suryalaya. Semoga beliau senantiasa ada dalam rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan semoga karomah barokahnya menyertai kita semua. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Fatihah selanjutnya kita aturkan untuk Ahlul Bait, pengarsa Umi beserta keluarga besar Pondok Pesantren Suryalaya, para putra, putu, mantu, cucu, cicit, pengemban amanah, ketua yayasan, ketua lembaga dakwah, ketua GMPS, ketua Ibu Bella, dan seluruh para kasepuhan yang ada di Pondok Pesantren Suryalaya, para asatid, para ajengan baik di dalam negeri maupun di luar negeri, para sesepuh manakib, sesepuh hataman, senantiasa ada dalam rahmat dan lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak lupa juga untuk Ahlul Bait Pondok Pesantren Darul Palah, Ahlul Bait Pondok Pesantren Az-Zainiyah beserta keluarga besar, senantiasa ada dalam rahmat dan lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Fatihah selanjutnya marilah kita bacakan juga untuk kejayaan kemakmuran negara kita, negara Republik Indonesia, wabil khusus aparatur pemerintahan dari bawahan sampai atasan, baik sipil maupun militer, senantiasa terutama umat-umat Islam, semoga ada dalam rahmat dan lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa yang menimpa negara kita pada waktu-waktu terakhir ini, semoga ada dalam pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan selanjutnya untuk para wakil talqin, baik yang sudah meninggal maupun yang masih ada. Di antaranya yang sudah meninggal Kiai Haji Aang Muhammadul Aziz, Kiai Haji Jajan Zainal Abidin Baju Ashab, pengarsa UA. Semoga senantiasa beliau, para wakil talqin yang sudah meninggalkan kita, baik di dalam negeri maupun di luar negeri, senantiasa ada dalam rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, ditambah kenikmatan di alam barzah, dan senantiasa karomah barokahnya menyertai kita semua. Para wakil talqin yang masih ada, di antaranya Kiai Haji Zainal Arifin, Kiai Haji Asep Samsur Rijal Hudaya, semoga beliau disehatkan zahir dan batinnya, dipanjangkan usianya, ada dalam rahmat dan lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Guru-guru kita yang lain, yang dekat maupun yang jauh,
mobil khusus yang ada di Kecamatan Cibober, Mama Gelar, Mama Sadamaya, dan lain sebagainya, guru-guru kita, semoga senantiasa beliau juga ada dalam rahmat Allah Subhanahu wa taala. Allahumma ighfir lahum. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Fatihah selanjutnya mari kita bacakan untuk karuhun atau ahli kubur Sohibul Bait di sini, Bapak Kiai Haji Mulyasar dan keluarga besar Masjid Al-Walidain dan seluruh ahli kubur kita semua, semoga senantiasa dengan keagungan manakib dan keagungan bulan Ramadan. Tentunya mudah-mudahan beliau di alam barzahnya ada dalam nikmat dan lindungan Allah Subhanahu wa taala. Dan selanjutnya mari kita membacakan Fatihah juga untuk hajat kita, baik yang ada di sini maupun ada di rumah. Senantiasa semoga hajat kita ada dalam qabulnya Allah Subhanahu wa taala. Dan yang sakit di mana saja berada, di rumah maupun di rumah sakit, yang sakit zahir atau yang sakit batin, semoga ada dalam pertolongan Allah Subhanahu wa taala dan diberi kesabaran, baik yang sakit maupun keluarga yang sakit, semoga diberi ketabahan, kesabaran oleh Allah Subhanahu wa taala, dan penyakitnya semoga diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala dan diberikan kesembuhan. Dan selanjutnya untuk yang lagi hamil, semoga disehatkan, sehat yang mengandung dan juga sehat yang dikandung. Apabila melahirkan, semoga dilancarkan. Nah, di antaranya ada salah satu istri Ustadz dari Cyber yang akan melahirkan, semoga dilancarkan. Selamat yang melahirkan, juga selamat yang dilahirkan. Anaknya semoga menjadi anak yang soleh dan soleha. Dan selanjutnya untuk anak-anak kita semua yang lagi ngaji di mana saja mondoknya, dan lagi sekolah di mana saja sekolahnya, senantiasa mendapatkan ilmu yang bermanfaat dan menjadi anak-anak yang berguna bagi agama, nusa dan bangsa. Dan selanjutnya kita semua semoga bisa istiqomah dalam melaksanakan amaliyah, khususnya Thariqah Qadiriyah wa Naqsabandiyah Pondok Pesantren Suryalaya yang mursyidnya Kiai Haji Ahmad Sohibul Wafa Tajul Arifin. Senantiasa semoga kita bisa istiqomah dalam melaksanakan apa yang telah menjadi kewajiban kita di bawah bimbingan beliau Pangersa Abah. Dan semoga apa yang telah kita laksanakan, baik saum Ramadan ataupun ibadah-ibadah yang lainnya, semoga menjadi wasilah kita semua mendapatkan rahmat dan ridho Allah Subhanahu wa taala. Allahumma ya qadiyal hajat, Allahumma ya kafiyal muhimmat, Allahumma ya dafi'al baliyat, Allahumma ya rafi'ad darajat, Allahumma ya syafi'al amrod, Allahumma ya mujibad da'wat, Allahumma ya arhamar rahimin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dan selanjutnya mari kita sama-sama melaksanakan khidmah amaliyah manakib. Di antaranya diawali dengan pembacaan ayat suci Al-Quran yang akan dibacakan oleh Bapak Ustadz Sohendar
pembacaan tanbih yang akan dibacakan oleh Kang Eji, pembacaan tawasul yang akan dibacakan oleh Bapak Ustadz Asep, pembacaan manqobah yang akan dibacakan oleh Bapak Yani. Itulah rangkaian hikmah amaliyah manakib, dan selanjutnya nanti kita akan mendengarkan hikmah ilmiah manakib yang akan disampaikan langsung oleh Ketua LDTKN Kecamatan Cibeber. Kepada para petugas yang sudah disebutkan namanya, tidak usah dikomentar. Waktu dan tempat dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Aqimis salata liduluki syamsi ila ghasaqin lail. Ila ghasaqil laili wa qur'anal fajri inna qur'anal fajri kana mashhuda. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak. Saka rabbuka maqaman mahmuda. Aqimis salata liduluki syamsi ila ghasaqin laili wa qur'an
Inna Qur'anal fajri kana mashhuda. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuk asa wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidq. Waj'al li min ladunka sultanan nasira. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan ladzina amanu zkurullaha zikran katsira. وسبحوه بكرة وأصيلا. يا وسبحوه بكرة وأصيلا. Sadaqallahul aliyyul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadrati Abdullah Mubarak Munir Muhammad wasali Ahmad Syabul Wafat Aju Arifin Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي آمين. Tanbih. Bismillahirrahmanirrahim. Ya pangiling-eling ti pangarsa guru almarhum Syekh Abdullah Mubarak bin Nur Muhammad panglinggihan di Patapan Suryalaya ka Jembaran Rahmaniyah. Dawuhanana khusus kangge saka sadaya murid-murid pamagat istri sepuh anom, muga-muga sing ginanjar kawilujengan masing-masing rahayu sapa panjangna. Ulaya kabengkahan jeung sadayana oge kanu jadi papayung nagara sina tanbih kamulyaanana kaagunganana tiasa nang tayungan ka sadaya abdi-abdina. Ngauban ka sadaya rakyatna dipaparin karaharjaan ka Jembaran kanikmatan ku Gusti Nu Maha Suci dohir batin. Jeung nasim kuring nu jadi pananyaan thariqah Qadiriyah Naqsabandiyah ngahaturkeun kagagelan wasiat ka sadaya murid-murid poma sing hade-hade dina sagala laku lampah ulhaya carekeun agama jeung nagara. Eta dua-duanana kaulaan sapantesna samistina kudu kitu manusia anu tetep cicing dina keimanan tegasna tiasa ngawujudkeun karumasaan terhadap agama jeung nagara. Taat ka hadarat ilahi nu ngabuktikeun parentah dina agama jeung nagara. Ingat sakabeh murid-murid ulah kabaud ku pangwujud nafsu kagendam ku panggoda setan sinawas kena jalan anu metak mengparkeun kana parentah agama jeung nagara sinatili kana diri bisi katarik ku iblis anu nyelipkeun dina batin urang sararea. Anggur mah buktikeun kahadean sina medal tina kasucian. Kahiji kasaluhureun ulah nanduk boh saluhureun harkatna atawa darajatna boh dina kabogana estu kudu luyu akur jeung batur-batur. Kadua kasasama tegasna kapapantaran urang dina sagala-galana ulah rek pasea sabalikna kudu rendah babarengan dina enggoning ngalakukeun parentah agama jeung nagara. Ulah jadi pacogregan pacengkadan bisi kaasup kana pangandika adabun alim anu hartina jadi pilara salawawasna ti dunya nepi ka akhirat badan payah ati susah. Katilu kasadapeun ulah hayang ngahina atawa nyieun deleka culika henteu daek ngajenan sabalikna kudu heman kalawan karidoan malar senang rasana gumbira atina ulah sina ngarasa reuas jeung giras rasa kapapas mamaras anggur mah ditungtun dituyun ku nasehat anu lemah lembut numatak nimbulkeun nurut bisa napak dina jalan kahadean. Kaopat kanu kapakir jeung nu miskin kudu welas asih someah tur budi bersih serta daek mere mawe nganyatakeun hate urang sareh geura rasakeun awak urang sorangan kajidang rikna ati ari dina kakurangan anu metak ulah reka jongjonan ngeunah dewek hanteulian. Da pakir miskin teh lain kahayangna sorangan estu kadaring pangeran. Tah kitu pigesaneun manusia anu pinuh karumasaan sanajan jeung sejen bangsa sabab tunggal turunan ti Nabi Adam alaihi salam numutkeun ayat 70 surat Isra anu pisundaeunana kieu kacida ngamulyakeun nana kami katurunan Adam jeung kami nyebarkeun sakabeh daratan oge lautan jeung ngarejian kami kamaranehanana anu aya di darat jeung lautan
jeung kami ngutamakeun kamaranehanana malah leuwih ti makhluk anu sejena. Jadi harti ieu ayat nyaeta akur jeung batur-batur ulah aya kuciwana. Nurutkeun ayat tina surat Al-Maidah anu Sundana kudu silih tulungan jeung batur dina enggoning kahadean jeung katakwaan terhadap agama jeung nagara. Soson-soson ngalampahkeunana sebalikna ulah silih tulungan karena jalan perdosaan jeung permusuhan terhadap perintah agama jeung nagara. Ari sebagai agama saagamana nurutkeun surat Al-Kafirun ayat genep agama anjeun keur anjeun agama kuring keur kuring. Surahna ulah jadi papaseaan kudu akur jeung batur-batur tapi ulah campur baur. Gening dauhan sepuh baheula sina logor dina liang jarum ulah sereg di buana. Lamun urang nanteu kitu tang Tuhan jakal di akhirna. Karena anu matak tugenah terhadap badan urang masing-masing eta teh tapak amal perbuatanana. Dina surat An-Nahl ayat 112 diunggelkeun anu kieu Gusti Allah geus maparin contoh pirang-pirang tempat boh kampungna atawa desana atawa nagarana anu dina eta tempat nuju aman sentosa gemah ripah loh jinawi kari-kari pendudukna nu nyicinganana henteu narima kana nikmat ti pangeran mangka tuluy bae dina eta tempat kalaparan loba kasusah loba karisi jeung sajabana kitu teh samata-mata pagawean maranehanana. Kulantaran kitu sakabeh murid-murid kudu arapik tilik jeung pamilih dina nyiar jalan kahadean lahir batin dunya akhirat sangkan ngeunah nyawa betah jasad ulah jadi kabengkahan anu disuprih cager bager. Henteu aya lian pagawean urang sararea Thariqah Qadiriyah Naqsabandiyah amalkeun kalawan nya-nya keur ngahontal sagala kahadean dohir batin, keur nyingkahan sagala kagorengan dohir batin anu ngeunaan ka jasad utama nyawa anu dirungrung ku pangwujug nafsu digoda ku dayana setan. Ieu wasiat kudu dilaksanakeun ku sadaya murid-murid supaya jadi kasalamatan dunya rawuh akhirat. Patapan Suryalaya 17 Februari 1905 genep ieu wasiat kahatur ka sadaya ahli-ahli ditawis ku Kiai Haji Ahmad Sahibul Wafa Tajul Arifin. Rangkean mutiara hiji ulah ngewa ka ulama anu sajaman, dua ulah nyalahkeun kana pengajaran batur, tilu ulah mariksa murid batur, opat ulah medal sila upama kapanah, kudu asih ka jalma nu mikangewa ka maneh. Pangarsa guru almarhum Syekh Ahmad Sahibul Wafa Tajul Arifin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbighfirli amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyati wal baitil kirami ajmain. Syaikhul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ثم إلى روح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وإلى الملائكة المقربين والقربين والشهداء والصالحين وآل كل وأصحاب كل وإلى روح أبينا آدم وأمنا حواء وما تنزل بينهما إلى يوم الدين شيء لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ثم إلى روح سادتنا ومولنا وأئمتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وإلى بقية صحابة وقربة والتابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين شيء لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ثم إلى روح أئمة المجتهدين ومقلدين في الدين والعلماء الراشدين والقراء المخلصين وعلي تقصير ومحدثين وسائر سادة الصوفية المحققين وإلى أرواح كل ولي وولية ومسلمين والمسلمات من مشارق الأرض إلى مغربها ومن يمينها إلى شمالها شيء لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ثم إلى أرواح آل سلسلة القادرية ونقشبندية وجميع آل طرق وصول إلى حضرة السلطان أولياء غوث الأعظم قطب العالمين الشيخ عبد القادر الجيلاني قدس الله والشيخ أبي القاسم جنيد البغدادي والشيخ معروف كرهي والشيخ شير شوقتي والشيخ حبيب العجمي والشيخ حسن بصري والشيخ جعفر صادق والشيخ يوسف حمداني والشيخ أبي يزيد بستامي والشيخ سعبودين نقشبندي وحضرة إمام رباني وحضرة سيدنا المكرم سيدنا عبد الله مبارك بن نور محمد وأصولهم وفروعهم وعلى سلسلتهم وعاهدينهم شيء لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ثم إلى أرواح والدنا ووالديكم ومشايخنا ومشايخكم وأمواتنا وأمواتكم ولمن أحسن إلينا ولمن هاله حق علينا ولمن أوصانا واستوصانا وقلدنا عندك بدعاء الخير شيء لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ثم إلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات من مشارق الأرض إلى مغربها ومن يمينها إلى شمالها ومن قاف إلى قاف من ولد آدم وإلى يوم القيامة شيء لهم الفاتحة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر بسم الله الرحمن الرحيم والعشر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا إن الله والملائكة يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنهل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى بالحوائج وتنال به رغائب وحسن الخواتم ويستثوب بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم له
اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنهل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به رغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم له اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنهل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به رغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم له الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Bismillahirrahmanirrahim. Sugdening puji anu sampurna sareng pangalem sagemlengna eta tetep kagungan Allah anu mikawelas ka abdi-abdina anu ngaluhurkeun darajat anu bakti ka anjeunna. Rahmat sareng salam anu utami muga tetep ka pangabdol-abdolna Nabi nyaeta Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu parantos dikiatan kalawan mujizat anu diutus jadi rahmat ka sadayana alam sareng ka kulawargina sareng ka sadayana sahabat sareng ka sadayana auliana Allah nu parantos diluhurkeun kalawan dipaparin pirang-pirang karomah amabaan. Mangka ieu sapucuk kitab anu kalintang ringkesna nyarioskeun manaqibna Sultan Aulia wa Imamil Ulama Asy-Syaikh Syekh Abdul Qadir Jailani Qaddasallahu sirahun nurani. Kenging metik tina kitab Uqudul Ali fi Manaqibi Jaili sareng tina kitab Tablihul Khatir fi Manaqibi Syekh Abdul Qadir. Mudah-mudahan aya manfaat ka sadaya dulur-dulur anu kersa ngaos ataneping hadang kalawan kagungan kagungan ieu manaqib. Mudah-mudahan ku berkah nu kagungan ieu manaqib Gusti nu Maha Suci ka urang sadayana nurunkeun rahmat sareng nolak tina bahala dunya akhirat dihasilkeun pamaksadan diwuh kasalamatan amin ya rabbal alamin. Allahumma ansur alaihi rahmatan wa ridwan wa amidana bi asrari fi kulli waqti wa makan. Manqobah kadua nyarioskeun dipedakeunana Sayyid Abdul Qadir. Ari dipedakeunana di negara Jailan nyaeta hiji bawah negara bawahan Tobristan. Dina wengian kaping hiji sasi Ramadan tahun 470 Hijriah. Ari pupusna di negara Baghdad kaping 10 silih mulud
tahun 560 hiji. Jadi yuswana mung 80 hiji tahun. Dina wengian dipedakeunana aya 5 karomah. Kahiji ramakna Sayyid Abdul Qadir nyaeta Abi Sholih Musa Janaki ngimpen kasumpingan Kangjeng Nabi diiring ku sahabat sareng ku imam-imam mujtahidin sareng ku para wali-wali. Teras Kangjeng Nabi nimbalan karamakna Sayyid Abdul Qadir dauhanan, Abi Sholih, maneh ku Gusti Allah dibabarin anak lalaki eta teh anak kaula jeung kakasih kaula jeung kakasih Gusti Allah jeung bakal menang pangkat anu luhur dina pangkat kawalian seperti kaula dina pangkat kanabian. Kadua, nabi-nabi oge sabada Kangjeng Nabi pada ngabubungah karamana Sayyid Abdul Qadir bakal kagungan putra nu bakal jadi sultan aulia sareng sadayana wali-wali salianti imam anu maksum eta di bawah putrana sareng dampal sampeanana bakal didampalkeun kana pundak wali-wali sareng sadayana wali-wali anu tunduk ka anjeunna bakal naik pangkatna anu hanteu tunduk ka anjeunna bakal dilepas ku Gusti Allah kawalianana. Katilu hanteu aya anu dipedakeun dina wengian dipedakeunana Sayyid Abdul Qadir di nagara Zailan anging sadayana pameget. Ari seueurna aya 1100 sadayana jadi wali supaos jadi pangiringna. Kaopat Sayyid Abdul Qadir barang dipedakeun handap tersanginang siang dina sasi Ramadan ananginang sok dina waktos boboran kalima dina walikatna Sayyid Abdul Qadir katingali tapak dampa sampean Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyaeta tilas munggu anjeunna bade tunggang kana buruk. Dina wengian Mi'raj teh sapertos tu bakal dicarioskeun engkin di luhur. Sareng waktos modalna disarengan ku cahaya anu pohara sehingga jalma-jalma henteu aya anu kuat ningali. Ari Yuswa ibuna waktos harita 60 tahun eta oge hiji perkawis anu kalintang luar biasana. Gentos mankobah katilu mankobah anu kaopat nyarioskeun budi pekertina Sayyid Abdul Qadir. Ari ahlak talajakna Sayyid Abdul Qadir tegesna talajakna eta banget sieun ku Allah sehingga gampil pisan kaluar cisocana sareng diijabah doana puhara barahanana tebih tina kawonan kalintang caket kana kasayan berani sareng kukuh dina hak bengis dina pun perkara munkarat tara bendu karena hawa nafsuna tara nulungan anu lain karena Allah tara nolak anu jajaluk sanajan anu nyuhunkeun anggoanana anjeuna kawaris ahlakna ahlak Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kakasepanana kawaris kakasepan Nabi Yusuf alaihi salam benerna bener Sayyid Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an alimna adilna Sayyidina Umar hilimna tegesna kasobaranana sobar Sayyidina Utsman kagagahanana kagagahan Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Allahumma ansur alaihi rahmatan wa ridwan wa amidana bi asrari fi kulli waqti wa makan
إلى حضرة السلطان أولياء وقدوة الأصفياء قطب الرباني قطب السمراني الشهيد الشيخ عبد القادر الجيلاني قدس الله. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وسفينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين آمين يا رب العالمين. اللهم بأسمائك الحسنى وبأسماء نبيك المصطفى وبأسماء وليك عبد القادر مصطفى طهر قلوبنا من كل وصف يبعدنا عن مساعدتك ومحبتك ومت على السنة والجماعة وانصر بها صدورنا ويسر بها أمورنا وفرج بها همومنا واكسب بها غمومنا واغفر بها ذنوبنا واقض بها ديوننا وأصلح بها أحوالنا وبلغ بها آمالنا وتقبل بها توبتنا واغسل بها هوبتنا وانصر بها غزتنا واجعلنا بها من المتبعين لسرية نبيك المتسبين بمحبة المهتدين بهدي وشرط وتوفنا بها على سنة ولا تظلم فضل الشفاعة وانصرنا في الزمرة واتبع غير المهزلين وأسياء السابقين وأصحاب اليمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين واعتصموا بحبل الله واعتصموا بحبل الله واعتصموا بحبل الله والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لنا آمين. Alhamdulillah hikmah amaliyah manakib parantos ringsi dilaksanakan dan selanjutnya mari kita sama-sama dengarkan tausiah atau hikmah ilmiah yang akan dibawakan langsung oleh Ketua Lembaga Dakwah Thariqah Qadiriyah Anak Sabandia Kecamatan Cibeber Bapak Kiai Haji Effendi Sipa Maulana. Kepadanya dipersilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil imani wal islami wal ihsan. Alhamdulillahilladzi an'amana bi duhuli syahr Ramadan. Syahrun mubarakun, syahrun adimun. Sahrun yuzadu fihi rizqu wa yudha'afu fihi al-ajru wa tustaru fihi dunub wa tustaru fihi al-uyub wa tughfaru fihi dunub. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma fasalli wa sallim wa barik alaihi. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
Bismillahirrahmanirrahim. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatul lil mu'minin wa la yazidud dhalimina illa khasara. Al-ayah wa qala aidan ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'idatun mir rabbikum wa shifaa'un lima fis sudur wa hudaw wa rahmatul lil mu'minin. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an Hafsah radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana idza azdana al-mu'azzinu lis-subhi wa bada subhu salli rak'ataini khafifataini. Al-hadis muttafaqun alaih. Wa qala aidan inna likulli syai'in siqalatan wa siqalatul qulubi zikrullah. Amma ba'du fa ya ayyuhal hadirun wal hadirat mustami'un wal mustami'at shaimin was shaimat rahimakumullah. Puji syukur urang panjatkeun ka hadirat Allah Subhanahu wa taala. Shalawat kali salamna senantiasa urang curahkeun ka baginda alam yakni habibana wa nabiyana karim Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kakulawargina kasana sahabatna tabi'in kalih tabi'atna ka para auliyana Allah turdugi ka urang sadayana sebagai umatna kalih kanten nampi syafaat mantena jaga di yaumul kiamah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadratal mukarram wal muhtaram khususil khusus Muratibul Awqat, pengatur waktu, penata acara. Keresana Bapak Ustadz Ali Hidayat, miwah para petugas manakib anu bertugas dina wengi Sabtu 8 Mei 2020 anu bertepatan sareng wengian 16 sasi Ramadan. Hadratal Mukarram pengarsa Ketua Lembaga Dakwah Tarekat Qadiriyah Naqsabandiyah Pondok Pesantren Suryalaya Kabupaten Cianjur Ustadz Tamamul Khair. Hadratal Mukarram Ketua GMPS Ibu Bella Ikhwan kali ahwat sadayana anu sami dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kalayan hidayah Allah Subhanahu wa taala oge pitulung Allah Subhanahu wa taala dina ieu wengi urang tiasa kembali ngalaksanakeun amaliyah hidmat amaliyah manakiban. Hidmat amaliyah manakiban. Manakibna Sultanul Auliya wa Qudwatil Asfiya Qutbur Rabbani wal Ghaus Samadani As-Sayyid Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrah. Mudah-mudahan kuberkahna awasan-awasan manakib ieu urang sadayana sing kalebetkeun kana janji Rasul. Dawuh Rasul wa inda zikri sholihin kafaratun aniz dzunub. Di mana diawaskeun manakibna jalmi-jalmi anu saleh maka janji Allah sinar Rasulna adalah dihampura dosa. Garadu dosa sadayana seueur saalit dosana. Urang teh asal nati Allah teh bersih gitu Kang Asep. Ti Allah teh bersih urang teh. Bahkan orang teh ti awalna ti dituna teh mulia.
Surah Allah dina Quran walaqad karomna bani Adam. Yakti temen kami geus ngamulyakeun katurunan Adam. Saha turunan Adam teh? Jelema. Saha ari jelema teh? Urang. Jadi urang teh adalah abdina Allah nu dimulyakeun ku Gusti Allah. Alhamdulillah. Gubrag we ka alam dunya sabulan cumangmang, 2 bulan tumalenggang, 3 bulan gumulung, 4 bulan usik. Eta asalna tina nutfah tina cai mani teras kana mudghah kana segumpal daging gitu. Asalna tina saripati tina nutfah tina saripati kadaharan teras kana sakepeul tina jadi getih encer, tina getih encer jadi getih kimpal. Jadi wepi jelemaeun prosesna teh eta teh 3 kali proses. Nyata nutfah 40 dinten, mudghah 40 dinten, alaqah 40 dinten. 40 kali 3 sabaraha? Kuma 120. Jadi 120 hari penentuan orang sadayana dijadikan hamba Allah anu saleh. Tadina lalakon 120 hari eta 40 poe kali 3 eta lamun hayang ngajadikeun murang kali anu saleh. Di antawisna adalah saripati kadaharan katuangan nu dituang ku urang kudu bener-bener murni halal. Saripati anu halal bisa kadaharan anu halal ngajadikeun saripati anu halal. Saripati anu halal ngajadikeun cai mani anu halal. Cai mani anu halal ngajadikeun getih encer anu halal. Getih encer anu halal ngajadikeun getih kimpal anu halal. Getih kimpal anu halal ngajadikeun pijelemaeun anu halal tina hasil anu halal. Lamun ti dituna kadaharanana haram ngajadikeun saripati anu haram jadi getih encer anu haram, jadi getih kimpal anu haram, jadi pijelemaeun tina hasil anu haram. Oh, jadi urang awalna ti Allah teh mulia. Gubrag sabulan cumangmang, 2 bulan tumalenggang, 3 bulan gumulung, 4 bulan usik, 5 bulan malik, 6 bulan ngunyar-ngunyar, 7 bulan nunggu, 8 bulan salapan bulan gubrag ke alam dunia. Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Setiap dilahirkan ke alam dunia dina keayaan suci. Anda gening ayat nate tentang manusia digubrakeun ke alam dunia teh la'allakum tashkurun teh. Awalna teh mitina teh naon teh? Iya mah. Ayatna teh wa ja'alakumus sama wal absar teh. Awalna teh. Ya dah, ya pohon tehnya. Ini pada puasa ini pohon. Ikhwan ahwat saimin wa saimat rahimakumullah. Kita genahna mengaji teh bari nyarana itu nyata. Itu tah bari nyarana ka tukang gitu. Lamun nyarana ka tuai mikna jadi jauh itunya. Jadi teh
kurang nyantai teh ngaji teh. Jadi cangke tonggong gitu. Jadi ada nganggo mic nu ka dieu tah gitu. Nganggo mic nu ka dieu tapi micna anu mahal tapi tong nu murah. Gitu. Jadi bisa bari nyarane ka tukang. Iya tuh bisa nyarane mah cangke tonggong ieu mah. Dina lajada pesannya. Dulur ikhwan saimin wa saimat rahimakumullah. Jadi manusia gubera ke alam dunia asana bersih teu boga dosa. Terus ngagedean hirup jadi weh nincak kana salah jadi timbul dosa. Lamun hayang balik ke Allah bersih deui maka orang teh kudu bebersih tina dosa. Sabab dosa teh adalah hutang. Jadi dosa teh adalah hutang orang ka Gusti Allah. Jadi jelema ketika balik ka Gusti Allah maka manehna kudu ngabersihkeun dirina. Kudu nyucikeun dirina. Tina naon? Termasuk tina hutang. Hutang diri manusia jeung Allah Subhanahu wa ta'ala. Nupang pertama kali kudu dibersihan adalah dosa orang sararea. Amun jelema di alam dunya loba dosa kaburu tobat kaburu maut kaburu tobat dikubur moal disiksa diasup ke neraka surga. Lamun jelema hirup di alam dunya loba dosa maut tapi kaburu tobat dikubur moal disiksa diasup ke neraka. Lamun jelema kaburu maut kaburu tobat dikubur bakal diasupkeun kana neraka. Lamun teu kaburu tobat dikubur bakal disiksa diasupkeun ka neraka. Sabaraha lieuhana di neraka? Sakedeung dina neraka mah. Pangsakedeungna jelema dina neraka teh adalah ka'alfi sanatin mimma ta'udun. Nyata sapoe sapeuting pangsakedeungna dina neraka teh sapoe sapeuting gitu. Sakedeungnya sapoe orang tadi puasa ti miti Janari mika ayeuna geus buka deui sakedeung Janari deui sapoe sapeuting. Ngan sapoe sapeuting hitungan akhirat adalah ka'alfi sanatin mimma ta'udun seperti 1000 tahun hitungan dunia. Urang saya umur 1000 tahun can. Ayeuna geus karek umur 40 tahun oge geus dipuhnya. Dibere corona nganukur 14 poe oge geus dipuh gitu. Duit geus teu boga. Usaha hese komo lamun 1000 tahun. Dari jelema mah tuh sanajan dibere umur 1000 tahun la umir alpasanatin la talaba alpasanatin ukhra kitu cenah PRT. Lamun jelema mah hirup jelema mah di alam dunia teh lamun seandainya ku Allah diberi umur 1000 tahun la talaba alpasanatin ukhra pasti eta jelema bakal minta umur 1000 tahun deui gitu. Lamun ku Allah diberi 1000 tahun teh bakal minta di kalau teh 1000 tahun. Dina pada naon? Dina pada nikmatna hirup di alam dunia. Gitu. Nah, ini maksudnya lamun bro di juru bro dipantau ngalayah di tengah imah lubuk-lubuk kabon lobak teka lebok aing ngabuburug di tengah imah seseuhaneun jeung gerohaneun mah lain kalakah genah kalakah ripuh kalakah rudet. Ikhwan ahwan shaimin wa shaimat rahimakumullah. Jantan urang sadayana di nararaga wengi ayeuna teh keur di nararaga ngabersihan dosa kafaratun anid dubku cara membaca manakib nyarioskeun sejarah jalmi anu saleh kumaha hukumna teu kudu nanya hukumna lah nya
Pokoknya mah zikrul anbiya minal ibadah wa zikrus solihin kafaratun. Di mana diawaskeun mieling ka jalmi-jalmi anu saleh maka dihukuman ibadah. Tong boroning nyarioskeun manakibna sultanul auliya sebagai qutbur rabbani. Tong boroning nyarioskeun riwayat jeung sejarahna kasolehana Kangjeng Nabi. Beh dieuna urang nyarioskeun kasolehan para ulama eta dihukuman ibadah. Entong para ulama nyarioskeun kasolehan nu janten ibu rama oge dihukuman ibadah. Gitu. Entong inung bapa atuh nyaritakeun babaturan urang. Cing, ye. Gitu para Facebooker kade cewek tinggalina teh. Ngarah ada konsentrasi gitu. Ngarah teh asa ningali kamera sorangan gitu. Gitu. Tinggalina kadieu teh. Matakan silakan di like dan di komen gitu nya. Di like dan di komen. Naon bieu teh? Bieu teh naon? Entong boroning nyaritakeun kasolehan inung bapa. Cacak-cacak nyaritakeun kasolehan babaturan urang eta dihukuman ibadah. Urang gaduh rerencangan, gaduh sobat. Ku urang dicaritakeun ka alusanana jadi ganyaran eta teh. Jadi ibadah. Ulah nu dicaritakeun teh kagorengan, nana. Ulah nu dicaroskeun teh ka awonanana. Urang ngadongengkeun kasolehan rerencangan urang ku Allah dihukuman ibadah. Komo ieu mah nu dicarioskeunana adalah kasolehan Sultanul Auliya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani nu diakui ku sadayana wali. Bahkan karomat anu paling ageng nu dilungsurkeun ku Allah melalui Sultanul Auliya adalah Syekh Abdul Qadir Al-Jailani diakui oleh seluruh wali dan dijadikan oleh seluruh wali pikeun bertawasul ke Allah Subhanahu wa taala. Jadi di mana dari berbagai thariqah, dari berbagai amaliyah pasti ujung-ujungna tawasulna teh ka Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Tina ilmu naon wae? Arek tina naon? Arek tina ilmu kebatinan, arek tina ilmu naon teh hijib nya, ek dina hijib, ek dina ilmu naon wae ujung-ujung nama adalah al-madad Syekh Abdul Qadir Al-Jailani hadir cenah gitu nya, penting hadir tingin teh gitu hadir. Saat itu salah satu karomat Tuan Syekh bahwa Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani diakui oleh seluruh ulama sebagai puncak untuk bertawasul kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi dihukuman ibadah ku Allah Subhanahu wa taala. Nyarioskeun kasolehan para sultanul auliya. Nah, di dia di Pangkerta aya judul di tukang teh. Judulna teh naon eta teh? 165 kebiasaan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan salafus saleh. Naon diantawisna kebiasaan-kebiasaan anu dilaksanakeun ku Kangjeng Nabi oge kebiasaan-kebiasaan anu saleh nu dilaksanakeun ku para salafus saleh, para ulama-ulama salaf, terutama dina sasi Ramadan. Sabab urang sadayana kudu jadi hamba-hamba Allah anu rabbani, ulah jadi hamba-hamba Allah anu ramadhani. Ulah jadi hamba Allah anu ramadhani tapi kudu jadi hamba Allah anu naon perbedaanana? Ari hamba-hamba Allah anu ramadhani mah hamba-hamba Allah anu sebatas ibadah nanti dina bulan Ramadan wungkul gitu. Ari ke bulan Ramadan mah nya eta teh berjamaah nya. Duhur, asar, maghrib, isya, subuh, salat tahajud, maca Quran, sedekah, nyaan dina Ramadan, dina bulan Ramadan teh. Nah sakitu ge alus daripada henteu gitu.
ngan Allah ngaharepkeun lain kitu. Urang teh ibadatnya lain ngan ukur dina bulan Ramadan unggul. Da bulan Ramadan mah hanya sebatas tune up. Hanya sebatas naon? Keur jadi contoh karena 11 bulan pika hareupeun. Dia mencara mobil teh mah di tune up, dibersihan gitu. Dina asupkeun ka bengkel sabulan gitu nya. Asalna anu bodina penyok, anu bana gunul, anu lampuna buram gitu, mesinna saheng, asupkeun ka bengkel sabulan cek bengkel teh kecen antosan sasasi tiasa dicanak kaluarkeun sabulan teh mobil teh geus bodi anu penyokna jadi mulus deui, catna anu ieu jadi mengkilat deui, ban anu gunul jadi sae deui, mesin anu saheng jadi normal, sabada di tune up saila sabul. Tak urang oge kitu, Ramadan teh keur nyun up qalbu urang sehingga Ramadan dinamian tina kalimat romdo teh yarmidud dunub nyata keur ngancurkeun tina pirang-pirang dosa urang. Matakan aya sapalih bangsa Arab nyebatkeun sasi Ramadan teh adalah siddatul khur, banget panas gitu. Artinya ngaduruk karena dosa perdosaan urang sadayana. Nah, tapi ulah dina bulan Ramadan wungkul. Tapi kudu jadi hamba Allah anu Rabbani. Naon Rabbani teh hamba Allah nu selalu menghambakan Allah dina luar Ramadan oge. Jadi lain dina bulan Ramadan wungkul. Dina selain bulan Ramadan ge eta abdina Allah selalu menghambakan mencintai Allah Subhanahu wa ta'ala. Ibadah dina 12 sasi. Iwan hawan shaimin wa shaimat rahimakumullah. Naon di antawisna kebiasaan akhlak Kangjeng Nabi sareng salafus salih nu dilaksanakeun dina sasi Ramadan bahwa dicatat ieu. Nomor kahiji di antawisna adalah Rasulullah terbiasa ngalaksanakeun salat sunat fajar. Rasulullah terbiasa ngalaksanakeun salat sunat fajar. Jadi kebiasaan Rasulullah dina sasi Ramadan oge luar Ramadan Rasulullah sok ngalaksanakeun salat sunat fajar. Kanjeng Rasul satea acan berangkat ke masjid, satea acan netepan berjamaah sareng para sahabat, Rasulullah sok ngalaksanakeun salat fajar heula 2 rakaat. Dina salah hadis anu sahih disebutkeun di an Hafsah radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana iza azzana al muadzinu wa bada'a subhu shalla rak'ataini khafifataini. Dari Hafsah radhiyallahu an bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila muadzin telah mengumandangkan azan subuh dan subuh telah nampak, maka Rasulullah sok ngalaksanakeun salat sunat fajar kalayan ringan. Beliau melaksanakan salat sunat 2 rakaat dengan ringan. Jadi tara diberatkeun, maksud tara diberatkeun tara panjang-panjang gitu. Pan sunatna teh maoskeun kulya sinareng kulhu nya. Rakaat kahiji kulya, rakaat kadua kulhu. Banding ku sakedap-sakedatna mah ulah lami teuing salat fajar mah nya. Salat fajar mah ulah lami teuing. Duwi ka Siti Aisyah radhiyallahu anjeunna banding ku Kanjeng Rasul cepet ngalaksanakeun salat sunat fajar dugi ka mengira Rasulullah teh teu maos Fatihah. Gitu salat Siti Aisyah. Banding ku cepet-cepet ngalaksanakeun salat sunat fajar. Ya, jadi intinya ulah talalang ge gitu. Geus ngadaguan di masjid teh. Ieu teh. Urang masih keneh di WC we. Masih keneh di bumi. Saur Siti Aisyah kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yukhaffifu rak'ataini lataini qabla salati subhi. Saur Siti Aisyah Nabi sallallahu alaihi wasallam
selalu meringankan salat sunnah 2 rakaat hatta innila aqulu hal qara'a bi ummil kitab, sehingga aku berkata apakah beliau membaca ummul kitab atau tidak. Baningku cepat-cepat na Rasulullah ngalaksanakan salat sunat fajar ininya. Jadi entong lami teuing begitu terus balik terus nampak waktu subuh orang cepat-cepat ngalaksanakan salat sunat fajar. Nyata salat sunat qobliyah subuh orang mah diteraskan karena salat sunat lidapil bala nya, salat sunat lidapil bala. Salah sayos amalia anu dilaksanakan kurang sadayana. Jadi sekitar lebat karena waktu subuh teras azan subuh Rasulullah menyegerakan untuk melaksanakan sholat sunat fajar, usolli sunata qobliyata subhi rakaataini lillahi ta'ala. Rakaat pertama membaca surat Al-Kafirun, kulhu. Rakaat kedua mewaskan surat Al-Ikhlas. Usolli sunnata subhi rakaataini lillahi ta'ala. Terus berdiri deui ngalaksanakeun salat sunat lidapil bala. Usolli sunnatan lidapil bala'i rakaataini lillahi. Rakaat pertama dengan membaca naon? Tong pahili ayat kursi membada Isa. Anu subuh mah adalah surat Al-Insyirah. Rakaat pertama surat Al-Insyirah, rakaat kedua surat Al-Fil. Upami ayat kursi kul hupalak bin nas mah lidapin bala nu dilaksanakeun ba'da Isa. Cepat. Itu. Rengsek sentepan fajar, teras lidapil bala, teras kebiasaan Rasulullah nyata sok nyangkere. Nyangkere nate kabelah kaler gitu tah nya. Nah, kieu tah. Gitu. Tapi nyata ayeuna mah tararanya teh kitu nya. Jadi dengan panangan disimpan belah dieu bari nyangkere ka belah ieu teh. Aya nektar ieu mah nya. Nya nyontoan ieu mah kitu nya. Ya. Ya tah. Ini. Bari maoskeun doa Allahumma robba Jibrila wa Mikaila wa Israfila wa Ijraila wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ajirni minanar. Allahumma ajirni minanar. Allahumma ajirni minanar. Ya Allah mugi sing ditebihkeun abdi tina panasna neraka. Nah. Itu diantawisna kebiasaan Rasulullah adalah ngalaksanakeun salat sunat fajar baik di lebat sasi Ramadan oge di luar sasi Ramadan dilaksanakeun kalian cepat. Bukan berarti cepat di dieu teh lain berarti henteu nganggo Fatihah. La salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Tidak disebut salat orang yang tidak membaca Fatihatul kitab. Ini sebagai perkiraan gitu. Banding Rasulullah cepatna juga mengira Siti Aisyah bahwa Rasulullah tetap mau Fatihah gitu. Bandingku cepatna, tapi tidak mungkin Rasul tidak membaca Fatihah itunya. Karena itu sebagai rukun daripada salat membaca Fatihah. Jadi tong lami dengan cepat tanpa mengurangi syarat dan rukun salat. Jadi itu 11 subhana rabbiyal azim wa bihamdihi subhana rabbiyal azim wa bihamdihi subhana rabbiyal azim. Tapi cukup dengan ringkas saja. Itu diantawisna kebiasaan Rasulullah melaksanakan salat fajar. Naon keunggulanana? Rakaatani qoblal fajri khairun minad dunya wa ma fiha. Bahwa kata Rasul 2 rakaat sebelum fajar
itu lebih bagus daripada dunia beserta isinya. Jadi jalma nu ngalaksana salat sunat qabla fajar eta langkung sae tinimang jalma tinimang dunia jeung sakabeh isina nya. Itu eueuna naonan sawah mah, mobil mah eueuna naonan nya. Dunia jeung sakabeh isina. Leuwih alus salat 2 rakaat qabla fajar lebih baik daripada dunia dan seluruh isinya. Matakan pantes soream lagi nya. Matakan pantes soream ngalaksanakeunana. Loba kaberangan. Kemudian orang ayeuna sasi Ramadan termasuk di sasi Ramadan masuk tanggal 21 kita akan melaksanakan sholat sunat Lailatul Qadar. Bisa dilaksanakan setelah sholat Isya atau bisa dilaksanakan setelah sholat sunat tarawih. Bade-bada Isya, bade-bada badiah Isya mangga, bade-bada tarawih mangga. Usolli sunnatan Lailatul Qadri rakaataini lillahi ta'ala. Rakaat pertama dengan membaca naon teh? Can dihafalkeun? Surat At-Takasur. Rakaat Takasur terus dilajengkeun kana surat Al-Ikhlas 3 wangsulan. Rakaat pertama, rakaat kedua sami. Surat Takasur terus Al-Ikhlas 3 wangsulan. Itu berapa rakaat? 4 rakaat 2 kali salam. Lamun we babarengan jeung Ikhwan bisa dilakukan setelah tarawih sebelum witir. Ulah saat witir gitu, tapi sebelum witir. Lamun we babarengan sanes sareng Ikhwan bisa dilakukan sebelum tarawih. Sabab lamun tas tarawih mah bisa balubar gitu. Jadi tos Isya ba'diyah lajeng kana lidafil bala 2 rakaat lajeng kana salat Lailatul Qadar mulai tanggal 21 malam 21 Ramadan. Itu nya terasa netepan tarawih sakumaha biasana dilajengkeun kana netepan witirnya. Jadi upamitos netepan witir ba'da Isya, maka kita tidak perlu untuk melakukan salat witir nanti pada tengah malam. Jadi lamun ba'da Isya, lamun ba'da wengi gitu nya. Karena witir adalah salat yang terakhir dina wengi eta itu. Dengan Rasul la witrani fi lailatin wahidatin. Tidak ada salat 2 kali dalam satu malam. Tidak ada salat witir 2 kali dalam satu malam. Jadi sekali upami ba'da Isya sebelum tidur, upami ba'da wengi. Itulah kebiasaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama para salafus saleh. Mereka Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailaini mah geuningan tadi oge dina manqobahna. Kebiasaan Tuan Syekh adalah netepan subuh ku wudu Isya. Artinya selama semalam dia terus-terusan melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sing tartibnya dina syarat sareng rukun salat. Itu liwatna atas lengkap tacan ya. Tacan lengkapnya tacan. Hati-hati Rasul melakukan salat tarawih, melakukan salat qabla fajar dengan cepat, tapi bukan berarti Rasul teh gagabah dina Fatihah. Iya ketentuan-ketentuan dina pembacaan Fatihah. Bukan berarti yang cepat bukan berarti salat tarawih yang cepat tidak diterima, bukan berarti seperti itu. Nya, lain kieu. Saya mah salat tarawihna gancang, ieu mah salat tarawihna kenor, berarti anu gancang mah teu ditarima, lain gitu. Atapi anu gancang mah teu husu, anu lambat mah husu, nu lambat mah ditarima. Itu tidak jadi tolak ukur. Masalah diterima dan tidak diterimanya masalah husu dan tidak husunya, karena itu bergantung kepada kolbunya masing-masing. Mungkin saja lambat tapi tidak husu, mungkin saja lambat tapi tidak benar bacaannya gitu.
Mungkin saja lambat dan tidak diterima ibadahnya, tapi mungkin saja cepat dia bisa khusyuk salatnya. Mungkin saja dia cepat, mungkin saja bisa diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang jelas di dalam bacaan-bacaan Fatihah ada beberapa cara yang perlu diperhatikan baik oleh imam maupun oleh makmum. Bacaan Fatihah yang paling terbaik adalah diwaqaf seluruhnya. Sebarang ayat Fatihah teh 7 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Itu yang terbaik. Dibaca Fatihah 7 ayat seluruhnya diwaqaf. Wah, salamun kitu mah tuh lila teuing jamaah keseleun manten. Boleh memakai aturan ulama Kufah. Golongan Kufiyah, ulama Kufah dengan cara diwasol, tapi di dalam 4 cara. Yang pertama berhenti pada ayat pertama. Yang kedua berhenti pada ayat ketiga. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. 2. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. 3. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. 4. Itu ulama Kufah mengajarkan boleh diwasol berhenti pada 4 waqaf. Penanggung jawabnya adalah ulama Kufah, golongan Kufiyah. Jadi mewasolkan ayat berhenti pada 4 waqaf. Diulang. Bismillahirrahmanirrahim. 1. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. 2. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. 3. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. 4. Kalau bacaan Fatihah berhenti pada 4 waqaf, maka ulama penanggung jawabnya adalah ulama Kufah. Yang kedua, bacaan Fatihah berhenti pada 3 waqaf. Contoh, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. 1. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. 2. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. 3. Itu ulama Basrah, ulama Madinah yang mengatakan bacaan Fatihah yang baik berhenti pada 3 waqaf. Ayeuna abdi rek naros ari imam anu aya di urang ayeuna di musala jeung di masjid eureunna sok lebah mana gitu. Eureun Fatihahna sok lebah mana. Kalau berhenti sembarangan walaupun sah bacaannya tapi teu kaanteur ku ulama Kufah jeung ku ulama Basrah. Misalkan
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Itu siapa yang bertanggung jawabnya? Tidak ada ulama yang bertanggung jawabnya. Atau Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Itu tidak ada ulama penanggung jawabnya. Walaupun bacaannya sah, walaupun bacaannya boleh. Nih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sampai 7 ayat dibaca dalam satu napas. Boleh? Boleh. Sah? Sah kalau benar bacaannya. Tapi itu tidak ada penanggung jawabnya. Lamun hayang boga pahala itu dari bacaan Fatihah, lamun hayang boga pahala ikuti penanggung jawab bacaan. Artos deh. Jadi ketika orang baca Fatihah kaantar ku dua ulama, baik yang wakaf 117 ayat itu lebih baik. Yang kedua mau mengikuti ulama Kufah wakaf pada 4 berhenti pada 4 titik. Pada ayat ke-1, pada ayat ke-1, ayat ke-3, ayat ke-4 dan ayat ke-7. Kalau mau ikut ulama Madinah, ulama Basrah berhenti pada 3 titik. Yaitu pada kalimat Malik Yaumiddin, Nasta'in dan Waladdallin. Selain itu mungkin tidak ada yang bertanggung jawab. Kalau seandainya ada, ya mungkin dalam qiraah yang lain. Tapi sepengetahuan saya hanya 2 ulama yang bertanggung jawab dalam bacaan Fatihah. Itu diantaranya, ya. Tapi yang asal bacaannya benar dan baik itu sah Fatihahnya, selama tidak rusak Fatihahnya. Kalau rusak Fatihahnya, itu imam jangan diikuti. Bahkan bila perlu imam tersebut diberi hukuman, dicambuk imam tersebut, karena dia sudah merusak bacaan Fatihah. Harus dicambuk, harus diberi hukuman, karena dia sudah berdosa membaca Fatihah dengan tidak benar. Itu ya, karena sadayana. Nah, itulah kebiasaan-kebiasaan. Kenapa Rasulullah melakukan sholat fajar dengan cepat, tapi bukan berarti tidak benar dalam bacaan Fatihahnya, agar Rasulullah bisa tenang melakukan sholat subuh. Jadi Rasulullah melakukan sholat subuh dengan tenang, dengan bacaan Fatihah yang tartil dan juga membaca surat yang panjang. Jadi ketika sholat sunat fajarnya dilakukan dengan ringkas, maka Rasulullah melakukan sholat subuh dengan tenang dan dengan bacaan surat-surat yang panjang. Intinya supaya Rasulullah tiasa melaksanakan sholat subuh nganggo surat-surat anu Berapa ayat yang dibaca oleh Rasulullah pada waktu sholat subuh, Kang Asep? Rasulullah teh upami netepan subuh teh tara kirang netep membaca surat teh 60 sampai 100 ayat. Itu. Jadi lamun sarokaat 100 ayat, rakaat kahiji, rakaat kedua 100 ayat. Berarti 2 rakaatnya 200 ayat. Para ulama mengatakan Al-Quran itu punya hak untuk dibaca. Dan barang siapa yang membaca Al-Quran dalam 1 hari 1 malam 100 ayat, faqad ada haqqal qiraah. Dia itu sudah gugur kewajiban membaca Al-Quran. Jadi sapoe-sapoting urang teh ulah kurang maca Quran teh 100 ayat gitu. Lamun sapoe-sapoting urang maca Al-Quran kurang tina 100 ayat, urang teh boga hutang terhadap Al-Quran, tidak melaksanakan hak-hak dari Al-Quran. Jadi Al-Quran itu punya kewenangan untuk dibaca. Sakurang-kurangnya sampai itu 100 ayat. Gitu. Lamun kurang tidak 100 ayat, maka orang tenyumporan karena hak membaca Al-Quran. Nah Rasulullah ketika sholat subuh, Rasulullah membacakan Al-Quran
rakaat pertama tidak kurang dari 60 ayat sampai 100 ayat. Entong 100 ayat paling berapa lembarnya? 3 lembar Al-Quran. Ku abdi kamari tarawih dicobian itu 100 ayat. 1 rakaat salembar. Kurang lebih ya 10 ayat lah. 10 ayat. Baru malam pertama Kang Asep tarawih rakaat pertama 1 lembar, rakaat kedua 1 lembar. Rengsete 5:30. Protes langsung jamaah teh. Pak Ustad anu biasa we cenah tentang nganggo salamar kitu. Diturunkan tah durasina. Bacaanana dari mulai surat Al-Lail, walaili idza yaghsa. Yang kedua At-Takasur. Masih kena diprotes. Ustad aya itu nu leuwih ponok cenah gitu. Ya aya di iwati hakumut jengkul masih kena protes gitu. Kumalamun ku salamun qalami rabbi rahim. Ya. Itu jadi orang mah ya ikuti aja ke hoyong jamaah yang jelas meningkana Fatihana tartil tapi bacaan suratnya walaupun pendek daripada bacaan suratnya panjang tapi Fatihahnya tidak benar. Itu harus dicambuk itu imam yang seperti itu harus diberi hukuman bacaan Fatihah yang tidak benar karena sudah merusak bacaan Fatihah berdosa hukumnya. Itulah kebiasaan Rasulullah bersama para sahabat dan salafus shalih selalu mengajak meringankan sholat sunat fajar. Awas nih, ini edisinya berlanjut ya. Ini baru fat ke 7 ke 6. Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu baru 6 malam ya. Berarti sisanya 24 malam lagi. Masih panjang. Nah, jadi ini kebiasaan-kebiasaan Rasulullah ini masih banyak yang akan saya kupas nanti kalau seandainya tidak ada mubalig yang memberikan tausiah apa saja kebiasaan-kebiasaan Rasulullah di bulan Ramadan dan di luar bulan Ramadannya. Jadi terakhir kesimpulan anak bahwa kebiasaan Rasulullah yang saya sampaikan pada malam ini adalah Rasul meringankan sholat fajar dengan cukup dengan 2 rakaat dilakukan dengan ringkas, dengan cepat. Nah, dengan tujuan agar Rasulullah bisa melakukan sholat subuh dengan tenang. Sakitu rupina anu tiasa didugikeun ku sim kuring anu larasna tangtos ti Allah anu lepatna tina kabodohan sareng nafsu sim kuring mudah-mudahan aya dina magfirona Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya rabbal alamin. Kanggo wengi enjing wengi Ahad 17 Ramadan sah jadwalna masuk 17 Ramadan masjid majelis erengnya Nur Iman kalau nggak salah tak saha Darul Ma'wa setelah Karang Cibarebeg jadi mengi anjing giliran Masjid Al Barokah Cibarebeg Al Ustad Ade Mulyana. Mudah-mudahan orang sadaya diistiqomahkan ku Allah Subhanahu wa taala bagi kasadayana Facebooker nada dihapunten tina kalepatanana mudah-mudahan aya dina magfirah Allah Subhanahu wa taala. Kala yang ditutup aku qouli hada astagfirullahi walakum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Terima kasih kepada guru kita yang sudah memberikan ilmu. Mudah-mudahan ada guna dan manfaatnya khusus bagi kita semua yang hadir dan yang
menyaksikan di rumahnya masing-masing. Dari awal sampai akhir kita laksanakan hidmah amaliyah manakib, hidmah ilmiah lewat live streaming. Mudah-mudahan kita diberikan kekuatan iman, Islam dan ihsan, serta mendapatkan karomah dari waliullah dan mendapatkan rahmat serta magfirah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Untuk akhir acara ini kita tutup dengan sholawat Bani Hasyim 3 kali. Mari kita bacakan sama-sama. Allahumma salli ala nabiyil hasimi Muhammad wa ala alihi wa sallim taslima. Allahumma salli ala nabiyil hashimi Muhammad wa ala alihi wa sallim taslima. Allahumma salli ala nabiyil hashimi Muhammad wa ala alihi wa sallim taslima. Terima kasih kepada kru serta teknisi yang sudah memandu acara ini. Mudah-mudahan dia diberi kekuatan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Aqulu qouli hadza wastaghfirullah li wa lakum. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bil barakah wal karamah Syekh Abdul Qadir waliullah bi syafaat Nabi Muhammad biiznillah wa ridallah. Sudah akhir, jaga iman, jangan tergelincir lewat manaqib Syekh Abdul Qadir. Banyak ibadah, banyak berzikir. Barakah wal Abdul Qadir waliullah bi syafaat Nabi Muhammad biiznillah wa ridallah. Bil